Oh, dading. Iron Man. Nah, belah kulon, belah karir seletik. Oh, dading Mang Oleh. Rasanya seperti Anda menjadi Daniel Makamen. Belilah oh dading. Anjing banget. Lamun teu ngadahar dading Mang Oleh, maneh teu gaul jeung aing. Lain balad aing goblok. Ikan hiu makan tomat. Goblok mun teu ka dieu. Oh dading Mang Oleh. Rasanya Iron Man banget.